di ameta aih tapi tabita deui turun deui mantat istiqomah teh khairun min afdal min alfi kalam hese hese jasa sok bae aya santri ngajar ngaji ya ngajar ngajar boga santri 20 30 istiqomah nikmatnya nata boga kanikmatan kajian kukuma ge isuk-isuk maca riyad berang sorogan eh sorogan bismillahirrahmanirrahim sorogan mah kos kitu pan itu pugu mun kadenge ku batur teu ngaji ta naon teh sih kos kitu mah teu kaartian yes nikmat ta datang ke asar salat nya Allahu akbar eta bisa kitu 10 tahun atau 5 tahun kanikmatan aya naik derajat jol bae Golkar. Assalamualaikum. Ulah cicingan. Ieu kan nagara urang. Tanggung jawabna kan urang. Atuh lamun kiai cara ricing bae umat teh kumaha. Jadi kepedulian urang teh diterapkeun agama teh lain ngan di pondok pesantren tapi jang umat. Ieu bahaya akibat kiai cicing bae kos kiai. Nu mantak hayu peduli geus pokona urang mah niatan lillahi taala Allahu akbar. Ieu mah sakadar masukan bae ieu mah balik bae nyaheulanan ke urang gampang ngobrol deui griwel we 2 juta. Balik nyana gede oge nya. Ji giraha ka dieu deui nya. Mantep oge. Meunang seminggu. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ngobrol geus rada hangat geus, rada hangat. Anu tadi natas dohot. Ila manalah ila manalah amin. Wan sun wan wan. Jang pre heula. Tamu 2 juta bawana ieu. Ah, berangkat geus. Iya, peduli. Jadi urang teh kudu babarengan. Jadi urang teh kudu duduk sama tinggi, duduk sama rendah gitu, berdiri sama tinggi. Jadi Umaro dan ulama itu aya konsep kudu babarengan. Betul lamun Umaro ieu henteu jeung ulama tuh bahaya. Pokona mah lamun Umaro henteu dibarengan ku ulama atuh ieu korupsi ngan ulama doang, ngan Umaro doang. Geus aya kitu bae, aya ulamaan bareng. Orang-orang tertarik. Geus pokona mah teh mah ngadoa bae lah. Engke, iya ayah putaran ye, non karangarana, itu kampanye. Nges kiai mah asal datang ngadoa balik, nges kayak dijemput, nges pokoknya nges kaki tuh pengen siem. Wow, lo naon ieu mah? Penting orang berjuang sakit tuh nges berjuang kiai, nges pokoknya mah. Atuh mangga tuh, dicabut kuari. Kanikmatan kiai nuta tadi ne isuk-isuk maca takrib hampang jasa. Paslon. Tawi ikilah iki ku sinyum pasol ale tetep bilang kuari barang 2 juta 2 juta aja tuh paslon ah utawi ikilah iki ah cak santri pan heuay mah lulu heran guru urangnya Golkar ta eta teh teu karasa aing mah nyaritakeun teh ulah deui-deui maksudna ieu agama teh lamun kitu ngagarelok. Eta teh kos karar itu kabeh ge. Aduh tadi. Anu la walu beunta jadi bapak ku teh warung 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 itu pernah berakhir warung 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 balaka. Eueuh tak kuari mah. Gandeng sia geus lah hapalkeun kos kitu lah. Cak kiai na keneh gandeng cak kiai na. Geus ngajing sorogana ka ditu bae geus. Teu gedaekeun. Waya ti sata sorapan nu teh nu hurup ieu sakang hurup ae. Albawa nu gandeng gandeng. Istidaikin gaji amil teh dicabut ku Allah nikmat magahan ngaji dicabut ku Allah nikmat sholat aja ku batu orang sholat teruskannya ayo mama kaman rapat wih guru urang rapat budak ayo ngegetek ngedege kiai rapat getek gak sayang masya Allah karib kiai rapat inna lillahi wa inna ilaihi rajiun telah mati kiai-kiai yang rapat ajur-ajuran tai ulah cak aing ulah ngaraji bae ieu geus ambalaya ka dituna ambalaya cak
Kiai teh cak usada tuh cek kiai teh ilu kitu wae ieu teu boga sekupi. Diga sekupi. Aduh, masyaallah karim. Ya sejasa istiqomah tadi cabut tah ieu keur carita alam. Keur carita alam tah. Jadi bisa bari dahar tapi zikir. Tapi ulah coba-coba. Ya teh mah lain hayalan. Lain hayalan ke. Dahar. Cak pamajikan lah, Kak. Kok dahar sih kitu amat? Aing aih ruarna jo dahar aih hatena mah zikir. Pan kitu amat jore jak kadeuleuna. Sia mah teh nyaho aing ngaji di Cilongok. Cak pamajikan lah bebeja pan kakula. Ka haji jadi edan kiai. Baru ngaji ka Cilongok edan. Atuh encan wayahna mah ulah heulanan di alam nasut bae ulah sok leuleumpangan ka alam malakut. Ieu mah keur dongeng bae aya jelema pindah-pindah trek trek zahirna ka deuleuna biasa bae. Biasa ngan paling ge rada cicing bae paling ge loba di imah bae sibuk ieu hatena ku ka Gusti Allah. Wayah katatamuan mah biasa wayah tutulung biasa wayah ngariung biasa. Henteu nyengker mah eta mah da zahir ieun mantak kudu aya guruna. Amun eueuh guruna eta kos kitu tah di kamar bae. Bucin eta mah haji eta mah geus di kamar bae. Kunaon tuh? Lain jadi wali jadi kegrogol. Guruan awas sing ade beusi aya guru ge beusi aya nu totorekatan ulah ieu kula ieu mah lain kunaon ieu? Lantaran kamari di Jawa Tengah dibawa ka dieu di Jawa Tengah ieu kieu kunaon nyana cenah kiai zikir bae teu urun-urun zikir bae pan zikir mah jadi tumaknina kok jadi edan jadi zikir mah ala inna bizikrillahi tatmainnul qulub Quran teh ngajamin tenang tenteram kok iwa jadi edan ditanya meunang guru ti mana meunang ti mujarobat cenah kieu hayu budak jadi dukun kana ieu budak. Ulahnya wirid-wirid dan nudina buku tadi gurukan ulah sanajan sholawat sanajan zikir ulah ayat-ayat Al-Quran tadi gurukan membahaya komo norekat jeng torekat geh jeng deilah maningan ulah daripada engke acak-acakan engke na neleuan tingkah batur lain ngabeberes diri macaan tingkah batur bahaya. Tungtuna jadi ngomongkeun batu lain kitu lain kitu lain kitu janorekat mah lain ngomongkeun batur ngabeberes sorangan engke sinarna timbul sorangan geus datang ka mana nyana lobana zikir ka Allah jeung ngaleupaskeun duniatna lain ngomongan batur lain naon kitu ngaran suuzon ka batur tah eta dina masalah ibadah ka Gusti Allah beki deuk beki jauh beki deket ka Gusti beki deket beki nyingrai pandit di teropong ke ku guruna aya nu salah di dinya teh toel salah sia lain kitu salah sia lain kitu mentak kudu geus bisa ngaji heula lantaran engke moal kaburu macaan Fathul Muin moal kaburu macaan Fathul Wahab moal kaburu sibuk kunaon ngaleungitkeun riya ngaleungitkeun ujub leuwih beratan keneh pagawean eta batan macaan Fathul Muin jeung jeung kitab-kitab nu sejen engke na mah ahli tarekat bae tilok maca kitab maca koran ya mangke geus tilok maca kitab majalah pembang bangsa nu pingpingna ka deuleu macana eta kos kieu mantep ya cek kana ieu. Kata ahli torekat zaman kualitas kos gitu arolol. Jadi lain ningkatkeun ibadah endahan loba maksiat. Entak sih ade ulah lah, ulah ancur-ancur nu kitu. Engke ge urang saetik-saetik ku ngaji, ngadenge ngaji, ngadenge ngaji, ngari ngerenyet sorangan hate. Sieun heula kana haram, resep heula kana sorga. Eta teh kitu heula. Kitu heula lantaran urang mah pan ieu mah ngaranna geteka. Teka budak leutik teh lamun dibere bodrek langsung bungeun tapi bodrek sin amis eusina mah akur obat-obat keneh urang ge kitu pan aing geus luhur mah tadi hayang ka neraka embung hayang ka sorga teu hayang naon jaminan anu mantak siap embung ka sorga cak Gusti Allah asupkeun abdi ka sorga
lompat abdi ti sorga Gusti. Lain sorga harapan abdi. Meureun sia masian ka neraka? Teu, Gusti. Cirina naon sia? Belum abdi ka neraka. Moal kudu ngejak saeutik-eutik aja. Atuh sia hayang naon? Hayang nunjuin sorga jeung neraka. Ka Gusti. Kiriman aing kue cucur ku sia, teu hayang. Teu hayang aing mah. Kiriman ku sia cincin embung aing mah. Hayang naon? Hayang nu boga cincin. Eta dikiriman kue dan lain sebagainya embung-embung. Hayang naon? Hayang neuleus senyum nu nyieun kue. Teduh hatiku. Bila memandang senyummu masyaallah. Eta teh keur carita dunia. Ne ye ye Jafar Shodiq kutubul aulia. Oh iya horeng Jafar Shodiq. Anu timbul ti Syekh Jafar Shodiq ka dieu para kutub para wali. Terus ti dieu ieu sumber kawalian teh ti Syekh Jafar Shodiq. Tak dideleh silsilahna ku Gus Dur. Coba silsilah dikumpulkeun muktamar thoriqoh. Dibahas thoriqoh Satoriyah, thoriqoh Utsmaniyah, thoriqoh Tijaniyah, Qadiriyah, Naqsabandiyah, Qadiriyah, Naqsabandiyah dan lain sebagainya. Coba silsilahna apalin Gus Dur mah. Salah di gair mutabaroh. Tidak bisa, tidak itu. Coba ini salah. Nyakun Gus Dur mah seluruh silsilah-silsilah torekat nu aya di urang. Was kito disebut. Dah, jadi nyana teh guru-guru thoriqoh, murid loba Gus Dur dikira. Ulah dikira murid Gus Dur teh loba jasa. Lain bae di Indonesia, di Baghdad, di Mesir, murid Gus Dur teh loba. Masya Allah. Di mana kanyahoan anak? Rahasia dong. Nah, iya. Jafar Shodiq. Nah kapangi hujida pi hujinan gitu naun ngawa hujir hujida bil Husain kapangi disirna Husain salasun wa salasun panatan tilu puluh tilu cacagan di awakna ya tilu puluh tilu luka masya Allah warbaun wa salasun berbatan tilu puluh opat urut nenggelan ya Allah dianiaya nyeri ente sirna Husain karasa nyeri ente kanyahuan ente nak ka impi ku Syekh Jafar Shodiq. Begitu ka impi abah eta dianiaya sakitu luar biasa na nyeri nikmat cek sedas ngineun abah mah hayang hirup deui hayang perang deui hayang dicacak deui ngeunah jasa ieu teh lain nyeri lain ngeunah ngeunah ku asih ngeunah nikmat nikmat ngeunah jasa masyaallah masyaallah ngeunah. Eta teh hese nyaritakeunana urang mah panguari teu ka harti lamun urang nyaritakeun salat ngeunah teu ka harti urang mah nu ngeunah teh cakletah. Eta sia dahar ngeunah wah opor mantep. Urang mah nu kitu ngeunah. Salat mah teu ngeunah, zikir teu ngeunah, maca Quran teu ngeunah, aya ngeunah kana sora. Lain eta. Dah di balik eta teh aya kenikmatan anu hese dicaritakeunana. Caritakeunana nu moal bisa nyaritakeun kecuali hanya jelema anu ngalaman. Tak etalah jelema nu deket ka Gusti Allah. Mentak dirangkum besi salah ieu silsilahna. Hayalah muktamar thoriqoh. Eta silsilahna tak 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 besi aya nu maot kemudian hirup deui nyana atawa geus maot tapi nyana teh nurunkeun eta kan gaer mutabaroh. Ki muslim benda kerep menang thoriqohna ngeuna mah langsung ti Syekh Syarif Hidayatullah. Syekh Syarif Hidayatullah ngawujud deui di beat Syekh Syarif Hidayatullah na geus maot. Ki muslim benda kerep nah wujudna wujud hisi. Teteh teh teu bisa nurunkeun tah. Jadi mun kuari aya silsilah thoriqoh ka kiai muslim benda kerep gaer mutabaroh. Naon sababna teu meunang nurunkeun sebabnya na meunangna tinu maot. Aya aturan-aturanana. Jeung deui aya mah ijazah torekat kudu mencit embe. Kudu make mahar. Ah, ieu mah lalakonna kos ngaji amil bae. Geus ngaji amil, geus tabat si Aceng mencit embe nya. Sabaraha kiai? Atuh sabaraha bae bebeja ka abah 10 kitu na naon. Cek nya na atuh teh mah garong bae bareun kiai. Aduh, aya nu nanya teh ka kulah kiai, anak cenah tamat amil jadi teh mencit embe bener bener. Eta kerieu cenah ngaji Quran tamat mencit embe deui. Heeh. Pan loba amat mencit eta naon mancuna? Oh, ngancing teteh kos kitu.
ngancing, ngancing. Jadi lamun candi kancing, eta teh pabelesat bae, lamun geus si kancing, watu hebat. Mantak kancingna gede, gede deui. Mun embela 5 kancingna gede berarti eta. Hutang lah beuki gede engke. Eta mah bahasa kolot baheula kancing ngaranna. Pokok jelema muriang. Aju non kitu ngaranna menta ka urang sareat cager mawa bakakak eta kancing. Lamun teu dibakakakan muriang deui. Sakitu ge dibakakakan muriang deui. Eta mah hayang bakakak bae meureun ge kumaha sia bae eta mah atuh. Eta mah kolot baheula ieu. Geus teu kudu atuh lah aya beusi rugi mah. Nah, waktu lapu perebutan para ulama piman qatalahu soal jelema nu ngabunuh ka Sidiya Husain aya sabab baraha kaul ieu teh kaul kahiji pakola Yahya bin Ma'in ahli Kufah mah nyaritakeun cenah yen nu ngabunuh ka Sidiya Husain teh ngaranna Umar bin Sa'ad bin Abi Waqqas tapi cek Yahya bekana Ibrahim bin Sa'id Yarwi nyariwayatkeun kana hiji carita annahu lam yaqulu Umar numayhan malain Umar bin Sa'ad waqalu ce waqala Ibnu Abdul Birri ce Ibnu Abdul Birri inna manusiba qatul Husain ila Umar aidu mabunuhna malain Umar bin Sa'ad ngan dibasakeun ka Umar bin Sa'ad sebab saat eta Umar bin Sa'ad sebagai panglima perang yanau kanal amir alal khail pasukan berkuda panglimana adalah Umar bin Sa'ad allati akhraja Ubaidullah an dikaluarkeun bala tentara tersebut ku Ubaidullah berangkatlah atas perintah Ubaidullah sebagai Ubaidullah bin Ziyad untuk perang itu diberangkatkan ke Ubaidullah bin Ziyad sebagai gubernur untuk memerangi Sayyidina Husain beserta bala tentara na wa amara alaihim Umar bin Sa'ad nu jadi panglimana adalah Umar bin Sa'ad adapun nu ngabunuh nama lain Umar bin Sa'ad ngan panglima perang na nyana tis dibangsakan lah ngabunuh teh ka Umar bin Sa'ad saat eta Ubaidullah bin Ziyad sebagai gubernur Baghdad nair untuk non menjanjikan ayyuhallihur rai lamun maneh in zafara bil Husain wa qatalahu mun maneh perang jeung Husain bisa ngabunuh jeung bisa menang maneh bakal dijadikeun bupati atau gubernur di negeri Rai wa kana pitil kal khail anjeunna di eta kuda nu ngabunuhna mah lain anjeunna sabenerna mah wallahu alam qaumun min misra di golongan pasukan berkuda teh aya urang Mesir wa minal Yaman aya urang Yaman na yeulah ngan dipimpinna dipimpin ku Umar bin Sa'ad kabeneran terbunuhlah Sayyidina Husain dibangsakeunlah nu ngabunuh Sayyidina Husain adalah Umar bin Sa'ad maksikeneh berlanjut wa kana wallahu